Ibu-ibu olahraga rumalis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Kukudratin izin Allah urang sadaya tiasa gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungan tena Allah. Kuwidi jeung takdir Allah urang sadaya tiasa patepung labung pamrok jonghok dina raraga memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia anu ka-80 tahun. Moga-moga ku Allah dipaparing kemerdekaan urang oge sing merdeka dina selahir jeung batina. Para asatidah-asatidah, kori-koriah, mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai, miwa santri, bapusin kuring dipihormat, guruwanen pikeun sungkuring. Ais pangampih pupuh lemur dibawit Bapak Kades, Bapak Kadus, RW, RT, BPD, LB, Tur, LPMD, Ibu miwah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Cek urang Sunda yen manusia teh kudu puguh kana tujuan. Lamun nu dagang pasti hayang untung, nu tani pasti hayang hasil, ibu gering pasti hayang sehat. Tah hari ibu pangaosan sebenarnya hayang naon? Bisi hayang panggih jeung urang. Cek ibu pengawasan teh hayang menang ilmu, maka gerak tanya entong nanya Allah, tong nanya tetangga, tanya awak urang. Lamun Allah nitipan ilmu ka urang sanggup moal ieu awak. Da loba jelema ari sakola nepi ka luhur caritana hayang boga ilmu, tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu cocok ka jeung dirina. Ilmu nu mana nu nikah jadi sombong? Da ari ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup poe-poe. Boro-boro mah batur apan ibu ge arapal bab tahajud, tapi da ditoong tina kijep ieu mah kijep beureugi hees. Kabeh ge nyaraho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea, mahkan lamun deuk make dalil Quran wa tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ta eta teh dalil nyarek pasea, tapi naha ku ibu lalajuan nu gablek dalil para saya. Adit. Pan ibu ge nyaho ka salaki teh kudu hormat, tapi naha duit leutik jadi. Berarti lain urang nu teu boga ilmu tapi nu leungit teh oncor cahaya tina eta ilmu. Matak boro-boro mengoncoran batur, ngoncoran hirup urang ge geus hese. Saha atuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu? Jawaban nanangan hiji, qalbun salimun, iwal ti jelema nu hate bersih. Jelema boga harta alus hate, maka hartana moal dipibana ku sorangan, bakal nulung kanu butuh, bakal nalang kanu susah, mere ka yatim, mere ka fakir. Harta na manfaat cicingna di jelema nu alus hate. Lamun harta cicing di jelema nu kotor hate, beuki loba hartana, beuki adigung hirupna. Karek boga kongkorong 5 kilo ge 5 gram ge kuat juga 5 kilo dongkol. Sidik tetangga teh eueuh pangaboga, dar diomong-omong ieu teh gelang teh 40 gram ti salaki, kumaha tetangga kumaha sia. Tong sok ngomongkeun imah ka jelema nu teu boga imah, tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah, tong nyaritakeun motor ka jelema nu ngan ukur boga sapeda, tong ngedeng-ngedeng kongkorong ka jelema nu teu make. Cing harta teh tong dipake alat mah panas batur. Koprok bari maranehanana nu kitu. Mata pon kitu deui ilmu, lamun ilmu cicing di jelema nu alus hate beuki luhur ilmu beuki tawadho. Tah ngaran-ngaran tawadho teh boro-boro kolot budak leutik dihargaan, kusaha ku jelema nu alus hate boro-boro maka kolot budak leutik dihargaan. Bahkan orang teh bakal era kudu ngaran budak, palebah mana erana budak teu maca Quran, budak teu ngaji hadis, budak tara ka masjid, budak tara salat, tapi budak pasea sajam 5 menit pakaleng-kaleng cacak-cacak Quran teu nyaho. Tah nu kudu gablek ka era mah ieu tah.
nyaraho Quran nyaraho hadis ka masjid dekat salat osok boro-boro jeung tatangga boro-boro jeung baraja ibu baeud ka salaki teu dioloma 7 poe hese cageul. Nah ari budak teu apal Quran teu apal hadis cara salat acan nah sajam pasea 5 menit pakaleng-kaleng punten aya nu mahal di eta budak naon yuladu alal fitrah kasucian eusi jiwana pek pangajian ngan hate kudu alus ulah pangajian hate kotor anger robah sifat hirupna lekoh maca Quran tuluykeun kudu lekoh maca Quran dan memang kudu ngan kudu lekoh oge budi jeung basana ulah lekoh maca Quran tapi ijid rujid kasasama dina hirupna. Asa ku kararuna ieu ceramah teh. Maka fungsi hate teh naon nu kudu ku urang dialusan teh lain beungeut. Tah hate keur naon beungeut geulis haseun beungeut teu sudi nanyana ge. Nu paling parah nya goreng nya haseun beungeut eueuh pulungeun. Kuncina adalah hate beungeut hideung hayang glowing enteng teuing tinggal meuli skincare ngan kudu sadar beungeut bersih punuk renge. Anger bongan urang cicing di dunya teh sifatna pana ai pana teh ruksak geulis ukur sama 30. Boga budak hiji gomeulis dua cuma 3 pokusut 4 awut-awutan boga budak 5 budeg awak kabeukahan kasih nomor hiji beak ku sorangan salaki manalakop kana tabang da kasaredkeun. Teu narima kan kana awak badak ini ka kantor desa senam 2 tahun. Dredeg senam beres senam da lain kalah kabegang kalah kabeuki meber. Nah beres senam goyobot comro misro liliwetan ongkoh toong salaki nya meotan nya TBC nya paru-paru kunaon mikiran hutang urut baso jeung goyobot. Geus manusia mah tinggal narima hirup. Mata hakikat hirup manusia adalah gumantung isi hate hampura lain baju. Da keur naon baju saragam tiung saragam lamun hate teu saragam. Baju saragam bisa dibeli tiung saragam bisa dibeli tah nu hese menyaragamkeun isi hate awak ngareneng hate teu ngareneng dicacapekeun nu diuli. Awakna ngareneng ari hate teu ngareneng bubar geuning ngomongkeun nu gigireun bau kelek sia. Awakna ngareneng dan hate nu teu ngareneng. Lamun hate ngareneng mah bakal bisa nutupan aib batur naon nu katempo teu hayang diomongkeun naha bisi tumiba ka awak urang. Ya mah kabau kelek-kelek dicaritakeun nepi ka teu pararenting hirup teh. Mata hakikat hirup tah gumantung isi hate. Mata ieu teh pakade sampura ieu teh nu hadir ge kabeh teh palsu. Cicing melawan kekasih geung disebut palsu. Ieu teh kabeh nu datang ka dieu ieu teh palsu. Sageulis-geulisna ibu make make up make blush on aya kuring kabita demi Allah henteu. Nah sabab kuring apa ieu mah kepalsuan. Saha nu asli ibu lain ieu tuh nu diimah anu wayah kieu teh dasar merengkel kameja ngalek-lek soek dikeugepan bau kelek tah eta aslina ibu. Ayeuna mah wajar irit ka dieu rapi make tiung make baju sagala ayun tapi hampura palebah di imah mah da lain ieu. Ayeuna nana gerhana nah asli palsu. Palebah mana kuring palsuna ceramah jiga nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang susah. Ibu teh karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring. Ai ngaran-ngaran ceramah mah babari tinggal latihan tah nu mah migawe ladang ceramah. Patak hukumna munafik kacida jelema ai ngomong alus kalakuan goreng. Matak jadi penceramah teh geus hoream sieun. Well. Kudunya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah. Lamun ibu hayang lalajo kuring pagaweanana tinggal naik pakades ka luhur panggung sae ceramah teh jang memang urang teh kudunya ka fakir miskin. Terusin teu pakades kumaha salira malain bereun mobil boga sawah boga jeung sumuhun lain bereun wayahna amplop ti karang taruna teh ulah ditampak. Tingkana hama ke jeung ulah ditampak apan cek salira dina ceramah kudunya ka fakir miskin urang bagikeun ka fakir miskin kumaha cek kuring lain kata dina telepon hanas datang. Tuh palsu. Nu beunghar asli palsu hampura palsu. Nu beunghar deuk ngeunah cicing dina kabeungharan kumaha lamun hirup ngabanding-banding jeung jelema nu leuwih boga gedong hiji hayang 2 boga mobil hiji hayang 2 kusabab kadorong ku nafsu mobil hiji hayang 2 BPKB na kabangkeun
imah hiji hayang dua sertifikatna kabangkeun hareupeun manusia gaya imah dua mobil dua hoong geus sirah ngebul tiap bulan setoran matak loba jelema kabur ingkah ti urang naha dikarabeg hutang padahal imahna gede mobilna mewah geuning loba hutang jadi palsu ieu teh urang teh ayeuna ibu ditiung nah asli palsu lamun ibu nepi ka dijilbab wayahna kudu dijilbab jeung eusi hate ulah sakadang dijilbab ku ieu da ieu mah enteng teuing babari di toko ge loba tinggal make geblus tah kuncina tutupan oge hate matak jelema nu bisa dijilbab eusian hatena bakal nutupan panonna nutupan ceulitna nutupan bibirna tapi naha jilbab badak pokolotot ka salaki jilbab badak kana gosip beuki jilbab badak teu kaur batur nyaritakeun ka teu kaur batur nyeun kasalahan bibir urang ngomongkeun ka gorengan batur da teu isin ku jilbab eta bapak-bapak belah itu ngomong Pak Kades apan uninga bahkan sok nyarita jeung Pak Kades Islam teh syariat tarekat hakikat makrifat syariat alus salatna tarekat alus hatena hakikat alus rasana makrifat kudu alus jeung jiwana matak lamun jelema alus bacaan salat can tantu soleh jeung hatena karek alus bacaan sholat tapi nah tatangga jadi hati ku bibir urang berarti karek alus bacaan sholat can alus ucapan saat sholat lain wae alpan ibu nu kitu syariat alus sholatna tarekat alus hatena hakikat alus rasana makrifat alus wujud dina akhlak matak syariat tarekat hakikat makrifat syariat sing alus salatna pek di subuh nepi ka isya lakukeun sing hade ngan kudu bareng jeung hade eusi hatena lamun jelema alus eusi hatena maka bakal bareng jeung alus rasana rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang matak jelema salat teu mungkin ngantep batur kalaparan teu mungkin ngantep batur ngap-ngapan teu mungkin ngantep batur teu boga imah teu mungkin ngantep batur dina kawirang hirup jelema nu sok salat bakal mampu ngaragangan batur jeung ngarasakeun kabingung batur weh ya ada eueuh mah kitu teh matak syariat tarekat hakikat makrifat lamun jelema cicing dina syariat tarekat hakikat makrifat maka bakal muncul tilu perkara hiji takholi dua tahali tilu tazali zing rada hese diapalkeun takholi tahali tazali takholi kosong dirina tahali nyicikeun dirina tajali ngawujudkeun dirina takholi kosong diri urang teu boga naon-naon nyarane kana harta aya beakna kosong nyarane kana jabatan aya eureuna kosong nyarane kana viral ge aya redupna kosong nyarane ka geulisan geulis ge aya eueuhna kosong nyarane ka salaki ge aya maotna kosong matak nyarane ka saha sih lamun jelema nyarane ka jelema nyarane kana kakosongan pek nyarane ka Allah taala nu langgeng abadi sallallahu alaihi wasallam ibu nyarane ka salaki nalika salaki maot pan teu narima nepi ka stres salaki nepi kubur teh kuatin carek ulah jebleh luhureun kuburan teh abdi talamun tanpa bapak bingung di dunya teh eueuh nu nyaah ka abdi leuwih hade milu we dikubur jeung bapak eta teh awewe buraon teh wah cek Pak Kades ulah kitu geulis arung anggur istighfar terlalu lebay Pak Kades mah patahan gitu mah wah cek lebe teu kengeng kitu geulis lol urang dijejak bujurna juga dulu beganeng kitu geblus ka jero kubur ruang ku sararea luncat teuy pan si eta caritana hayang milu geuning eta waohong tah matak ieu teh gara debu nyarane ka salaki aya maot nak deuk nyarane mah ka Allah taala nu langgeng abadi salalasna takholi ngosongkeun diri tahali nyicikeun sifat Allah kana diri sifat Allah teh 88 ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Fatah ya Alim ya mulin ngadenge ceramah nu bibir urang eta cenah ku capetang mah ya ulah da ipis ya Rahman ya Rahim Allah teh boga sifatnya ahan jeung asihan
wajar orang disebut manusia disebut nah hamba Allah maknya aing ngomong hamba Allah nu digugu nafsu meureun hamba Allah mah ngaguguna ge ka Allah aing bener mah hamba Allah lamun hamba Allah berarti bakal niron sifatna sifat Allah nyaahan asihan deudeuhan asa kampura nulung nu butuh nalang nu susah resep nulung kanu butuh ngajait jelema anu teu teuleum ta eta hamba Allah nu aya teh geuleuh rujit cua ngewa geus tong aku hamba Allah naon nu digugu geuning nafsu wungkul lain wel rasakeun nah iya pengajian jeung Allah tan disebut hamba Allah teh innallaha ma'ana hirupna bareng jeung Allah nah iya pangaosan jeung Allah da teu percaya apa kadis iya nu hadir kabeh nah pangaosan jeung Allah demi Allah nanagerhana teu percaya buktina isuk aya deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustaz setempat mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon panasaran hayang neuleuh jelema anu na TikTok ayeuna nanagerhana ceramahna nah jeung Allah ulah wara percaya uleum deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal tuh awakna pengajian hatena mah rujad kieu lamun kuring nanagerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang geus catet ku ibu bahwa kuring ceramah lain jeung Allah tapi jeung duit matak ngamusrikeun ulah kabatur awak urang ge nyanggak patehana walau cek anu hanapeun tanggal cau kumaha atuh cepnana lamun ku bapak diulem tuluy teu dibayar bios geus pinuh pak geus gua bilang langsung dipunggah geus pinuh nah eta bab teu dibayarna aing mah sedangkan hirup hamba Allah teh innallaha ma'ana hirupna bareng jeung Allah jelema salat cantang tuh jeung Allah mana bukti bubar salat melat cangkeng dina kelek asa aing pan salatna berarti lain jeung Allah jeung ria nu kitu patut jelema maca Quran cantang tuh jeung Allah mana bukti teu saeutik geus maca Quran api-api seserakah rada serah cing teu kunaon tos maos Quran sababongi kumaha sia we jadi mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana bener ya bener mata hakikat innallaha ma'ana berarti keputusan nu terbaik keputusan Allah kahayang oge kahayang Allah sifatnya nu kudu digugu teh sifatna Gusti mata gerapikeun sifat geuleuh keumeuh rujit cua ngewa panasan jelema anu panasan mah sarua jeung bunuh diri batur nyen gedong nyeri hulu harita batur meuli motor ratuk angen harita batur meuli mobil muntaber harita batur meuli sawah modar harita mata jelema nu panasan lain keur disiksa ku Allah tapi dirina keur nyiksa dirina sorangan digana kahartieun ieu mata segala rupa teh ulah nuding Allah jadi rana ngora-ngora budak jadi korban Allah dituding terlalu dolim nuding Allah saha atuh nu salah ibu nu goreng adat cacak-cacak pamajikan saroleh mah deumul dipikeun ku salaki ge nyaah ka salaki ngaguguk ka salaki tara baeud ka salaki narimakeun pamere salaki bakal dikukut ku salaki ge ieu mah pan boro-boro kitu sifat dibere saeutik deeng nahi anyana lamun pas saya lakrek dasar bebeakan salaki teh disaruakeun jeung sato si bagong salaki aing untung salakina pinter naon mana nyebut bagong berarti sabeuting aing hees jeung bikangna beuki amek pak kumacet anak mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begung saja gerak-gerak talak budak korban nahan nu dituding Allah teu sadar kana kalakuan urang sorangan tong terlalu dolim nuding Allah urang nu goreng nuding sorangan nu kumaha atuh jelema nu bareng jeung Allah ala bi dzikrillah tatmainul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngaid jeung pangeran ibu amek asalaki tinggal nirid nu jeung Allah mah wirid we amak asalaki tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak kene cekek saeutik yasin pan salaki teh nangkeup bari maca ayat kursi nah dianggap nu jurig cai nu asup gebro duit 2 juta tangkeup ku ibu sadaqallahul adzim pasean teu duit menang budak teu korban itulah fungsi manusia bareng jeung Allah neng bobogohan heubeul ai kawin jeung batur tong jebleh tong terlalu lebay hirup mah sing nyaho Allah teh nyaah kunaon dipegatkeun jeung si eta can alus si eta eukeur neng bisa jadi kabogo neng nu leungit nu datang nana gerhana tong
keprok nih mah teu hayang urang. Allah dek nyadiakeun nu paling pantes nu terbaik ke diri urang matak bere bobogohan ibu jeung nu kasep di beunghar ai jadi jeung nu petot tampak petot-petot ge jelema nah Allah mah uninga kana kaayaan hate ibu can siap ibu dibere jelema kasep jeung beunghar hiji galak timuru WA dipariksa telat balik dicarekan awet rajiat nu kasep beunghar masih dicokot batur coba jeung nu petot teh balik heug teu kajeun malahan dina WA na sayang-sayangan dituntun jor sia bagian jeung itu aing geus bosan ka maneh beban Pak coba nya kasetnya beunghar ini kamol meuli tiung denai baju denai HP Oppo kurumuy budak parawan rag-rag lipstikna dicokot ku salaki ibu neng punten ieu lipstik tinggalkeun ceuk si neng itu nuhun bapak kumaha ceuk bapak sami-sami da gajang ngilek pamajikan mah bade tiung denai saeni mah bade masar salok saeni mah bade HP saeni tah pertanyaan anak lamun ibu osok itu daramang kunaon ibu temuru pira kadar nyebut sami-sami kaset beunghar sieun dicokot batu coba jeung nu petot boro-boro lipstikna deuk diudag ka imahna jor nalika ibu dihargaan ku salaki lamun ibu anu unggul hareupeun salaki dihargaan ku pamajikan lamun salaki nu unggul hareupeun ibu matak geus hirup lamun ibu hayang jadi ratu tayangan lalaki nu sahanapeun beungeut mah jiga urang nu leuwih pantas mah ngadon ibu jadi babu ke tako nunggu akan bae deh ibu lagi montok atuh innallaha ma'ana hirup teh kudu bareng jeung Gusti mana jelema nu bareng jeung Allah teh mata kampuranya kuring make kameja biasa bari pamere lebih memakai baju beureum cinta dan merah putih ngan cek ketua Karang Taruna bios sering gentosnya atoh jadi urang boga ieu Karang Taruna apa ing melaan ieu na teh da merah batur bios tuh baju biasa celana biasa ngomong ge kuring ngomong biasa nah nagerahana teh sadar manusia biasa pira ku aya hancip make baju tentara sampai Pak Kades teh di dia jadi kades ini ke Kabupaten Bandung rebut baju bupati dan ditenggelan kades itu nah teu cocok teu kurup karena gawena tah kuring manusia biasa wajar lamun baju biasa ngomong biasa celana biasa sapatu ge sapatu biasa dan nagerahana teh manusia biasa lain manusia luar biasa matak datang kuring teu kudu riweuh make jeung keprok da kalah asa diadukeun jeung japati biasa apaan batur mah batur rekan-rekan kuring nu ngaran ajengan ustad penceramah teh udeng badag gamis gangsar sopan ngagaplek heukeun bae pan sok nangtung geuning jamaah teh ai kadatangan ustad anu digamis pamilujeng sumping al mukarrom coba ke urang turun ti mobil well kuat eueuh assalamualaikum dia udah ratang geuning kana meja panya teh bareta doa lain kalau ngagugubug HP nyukeun dipoto Pak Ustad kuring mah manusia biasa can jadi manusia luar biasa ngomong ge sunat teh hayang Indonesia ibu ngopan cicing di kampung kabudak awas jangan main sisi balong nanti dikejebur awas jangan main sisi solokan palid ke kurumui akhirna ti kota oi cucu kakek dicari-cari kok di dia begitu balik ada yang ngomong Inggrisan ada barang hakan yang hulu perda tapi kangerakeun matak da kuring mah orang Sunda matak ngomong Sunda baju ge baju biasa celana ge celana biasa matak ibu tong nganggap nana gerhana manusia luar biasa biasa ieu mah riweuh tuh saking dianggap manusia luar biasa dibere nginum gitu lu gelas lamun ieu diinum kabeh da ngarebek beuteun innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah maka hate bakal kosong jelema nu kosong hate iqra bismi rabbikal ladzi khalaq geura baca kelarangan jeung dua ayat nu berbeda hiji ayat Allah nu tertulis Quran ngaranna dua ayat Allah nu tercipta alam dunia disebutna bangsa urang teh pinter maca Quran ngan teu bisa maca alam sehingga agamana alus ngan ekonomi seuseuh bangsa batur pinter maca alam ngan teu bisa maca Quran bala leunghar ngan sombong mata ke umat Islam dua nu kudu dibaca Quran buka alam baca
pek baca hayam da ibu teh kudu era ku hayam teu apal Quran teu apal hadis hiji we ku Allah teh ditetah geura sujud anjeun ka manusia ngaran sato mah kudu sujud ka manusia boro-boro hayam gajah ge nurut bari hayam teh buluna jadi kok dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin ti kotokna keur aduk apan tulangna pan ieu kaum sebelah manfaat kabeh sageulis-geulisna ibu enjing-enjingan naon manfaatna endog ibu tuh dagangkeun di warung dangadon bangkrut warung mah matak manusia tanpa jeung Allah naon gunana Pak komo manusia bareng jeung nafsu ulaika kal an'am balduhum adol manusia leuwih atah adol tibatan sato domba ngencar didudut daun sampe tapi manusia daunna didudut sampuna dirabut beutina didahar kulitna digoreng pagerna dilek-lek kapangih kuno bogana dikadek ulaika kal an'am balduhum adol mata hirup manusia dibere ku Allah umur sok tangtukeun hirup keudeuh jeung saha ceuk Abah Asep Sunanar Sunarya tong ngajul bentang ku asiwung da moal nepi tong nyeduh ka langit da balik deui bisi lamokot kana diri entong ngajugjug nu jauh neang nu anggang korehkeun nu deukeut bae aya saha jeung ti mana cirina satantung diri aduh aya saha kana awak ibu teh innallaha ma'ana huruf teh ulah dijajah tong dijajah ku hawa nafsu sabab negara urang teh pernah ngalaman dijajah usaha ku 5 negara Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang sok apalkeun Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang nah tukang mah enggak bungkul Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang tak eta teh negara nu pernah ngajajah bangsa urang nu panglilana Belanda saking ku heubeul Belanda cicing di urang 350 tahun nepi ka urang baleena mah ka Belanda ngahargaan nyebut lagi uwa walana lamun ibu nyebut uwa berarti teh alokna nah da cusungit Belanda mah geledek ieu mah kasabe kutil kieu urang Belanda bareng jeung urang baleena cek urang Belanda duigen teh kalau pangora pan asup kana letah urang Sunda duwegan Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang 3,5 tahun matak aya di baleena ge bahasa Jepang nalika ibu araratil kaligata garobae hai ayeuna bangsa urang nyaranena ka nagara adidaya nyarane ka saha ka Cina apa matak di negara urang teh bahasa Cina keur merebak nyak celakaan cai tina naon tung seng Cina ibu kauluman cinta nuang naon capcay Cina barudak cinta di sekolah tuang naon cuangki Cina cinta lamun lampu parum jam 11 peuting ngahurung ke naon cempolong Cina cinta barudak ai parad kelenci sintrong Cina nganteng Cina di mana loba bahasa Cina di urang Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang datang ke negara urang dek naon tilu perkala tujuanana goal, glory, gospel goal nempok kekayaan glory nempok kejayaan gospel penyebaran agama tilu tadek ngajajahna teh hiji goal artina nempok kekayaan negara batur maca negara urang teh di bawah garis khatulistiwa maka bakal terjadi subur makmur gemah ripah jinawi pan ironi Indonesia teh ari ongkoh tanah subur makmur gemah ripah jinawi tapi naha rakyat sangsara wae ternyata loba bangsa duit negara lur di bawah garis khatulistiwa bakal terjadi subur makmur gemah lipal junawi cek orang penyanyi mah cek lagu neun tongkat ge jadi tanaman heuh sampeu nu paling erakna cenah subur makmur gemah lipal junawi tapi naha rakyat parbut BLT nepi ka parae negara batur datang ke negara urang ngagali tanah anu jero bijil emas Freeport milik saha eta Amerika bangsa batur ngagali tanah anu jero bijil magma tuh di Pangalengan perbatasan Garut sumber gas alam saha nu bogana Australia bangsa batur ngagali tanah anu jero bijil timah jeung tembaga Bangka Belitung tah bangsa urang ngagali tanah anu daet kulumuy boleh kata kitu dina politikna teh ngaradu bokok geus di bawah nu eleh jeung nu meunang teh pat hese akur bekok teh matak naon lamun sauyunan deui hirup teh tuh
Jadi mun dipikir-pikir di budak balik, tambang timah milik batur, tambang tembaga milik batur, tambang emas milik batur. Tanu urang baleana hiji, baleana urang Majalaya hiji, naon tarik tambang. Kata kokod can rusak mah ini nge menang piala tuh. Kan lumayan piala ika puskesmas beak 200, kokod beak. Ngalawan teu bangsa urang ka negara batur, wis ngalawan, wanian ludengan. Toh pati kadirkeun kemerdekaan aya buktina Tasikmalaya perbatasan Ciamis aya kiai ngaranna Kiai Haji Zainal Mustafa boga ribuan santri ngalayang nyawana ngocor darahna dibedel beteung dikeset beheung dibedil bebeakan ngocor darah kana walungan maka baheula Ciamis disebut Galuh Pakuan saenggeus aya cerita eta dirobah jadi ngaran Ciamis Ci artina cai Amis artina hanyir kunaon make jeung hanyir aya walungan anu ngocor nampung darah-darah para santri hiji dah lol deui pan Sumedang Bupatina ku anjeun Pangeran Kornel ribuan nyawa ngalayang di mana di cadas pangeran leungit sejarah eta kurumuy sejarah baru siana leungit di dinya digubuk ku orai koneng ai pelentung ti Cirebon si horeng dibawa ku tiung koneng Sumedang ngayakeun perlawanan Bupati lagi nepi ka maot di dinya lol deui Surabaya maka lahir jargon are-are Surabaya pahlawana Bung Tomo anu boga jargon mati sahid hidup mulia leuwih hade paeh ceuk Bung Tomo teh daripada hirup hina leuwih hade maot dalam keadaan sahid daripada hidup dalam keadaan hina dijajah ku bangsa batu are-are Surabaya lol Bandung pan Bandung ya aya pahlawan Muhammad Toha awakna diteuneunnan granat asup ka musiu ngabeledugeun dirina mastaka di mana sampean di mana ancur lebur jadi runtah ancur lebur jadi lembu melaan Indonesia hayang merdeka maka aya geuning hariring dangding ti urang Dayakolot garana getih suci nyirambu lain Allah nyanyi Pansa kedeng dari 17 Agustus getih suci nyiram bumi tulang setra aduh nyebut tuh bisa babakti nyungkeun pertiwi cikal bugang putra bangsa nyatana pahlawan Toha dua pahlawan Bandung Selatan patriot tidak kolot tugu diwangun ngajadi ciri taratenu mangkak ligar di empang jadi ciri gugurna pahlawan Toha sing sakali deui getih suci embong pangdong embong pangdong embong pangdong tok pangdong embong pangdong embong pangdong embong pangdong embong pangdong embong pangdong embong pangdong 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 gak elok kan ibu masa dikit dan naon nggak ngerti tak ya baru dah seserian ngertiin tuh gitu tak iya pak kades kekurangan bangsa orang teh ayo lagu buka dikit jos arapal ayo lagu perjuangan nepi ka paroho bangsa yang besar adalah bangsa yang tidak pernah melupakan sejarah geus nyata boro-boro di luhur ieu di handap nyebutkeun teh apa lagu kuno bebongok maneh jongkokeun ku aing sekali cocok Pak Kades ketika terjadi Bandung Lautan Api ngalawan bangsa urang teh ka negara batur teh nepi ka hayang merdeka teh ibu topati kadikeun kemerdekaan jelegu di belah kidul jelegu di belah kaler singkaroceak di belah wetan nepi ka beheung diteuk-teuk beteung dikeset darah ribuan nyawa ngalalayang maka lahirlah pertanda merdeka tanggal genep jeung tanggal 8 tanggal genep
jeung tanggal 8 kota Hiroshima dibom atom ku tentara sekutu, tanggal 8 kota Nagasaki, maka Jepang menyerah tanpa syarat ke tentara sekutu. Tanggal 15 Agustus para pemuda nyulik Presiden Soekarno, dibawa ke Rengas Dengklok Kabupaten Bandung ya, dia. Jadi Rengas Dengklok Kabupaten Bandung. Nya biasa Bandung. Keren kan anta leres. Ngan geura teangan Rengas Dengklok di Bandung aya eueuh. Rengas Dengklok Kabupaten Karawang. Deuk naon para pemuda mawa nyulik Presiden Soekarno, disadiakeun di ditu teh meja buleud, disadiakeun pulpen jeung buku, ditunjuk, hei Presiden, poe ayeuna Jepang geus eueuh, Jepang geus ingkah, wayahna Indonesia merdekakeun, meungpeung Jepang keur eueuh keur lengah. Kumaha ceuk Presiden? Ulah wara bisi aya Jepang aya keneh dar perang saudara. Di dieu Pak kasimpulan, golongan kolot, golongan tua jeung golongan muda beda pendapat. Mata rata-rata di desa ge Karang Taruna jeung kades hese akur. Beda pendapat wae. Lamun Karang Taruna mah teh wewet jiga ngegel cengek, ayeuna digegel ayeuna lada. Kumaha we budak imum dunu hayang kawin. Kawin teh nyahoeun harga biasa ayeuna sabaraha? Kumaha ceuk ibu? Ulah wara neng, ulah wara kabar bab kawin, mending ge salaki cenah gawe heula. Lah haula we, tah geus sangsara kakara jebleh, lebok lah haula. Jadi orang teh budak ngora anger pengalaman aya di kolot, ulah gacik nampi gancang nampak buguru karena pengalaman kolot. Bener orang teh sarjana, bener orang teh luhur ilmu dan modernisasi tina Google ge loba, ngan punten pengalaman moal bisa ngelehkeun kolot. Angernya budak ngora kudu ngahargaan. Moal mungkin pakades 3 periode atuh bro. Lamun tanpa pengalaman dina hirup. Ayeuna Karang Taruna papadeng keren kuaing pen-pen. Tong kitu. Ikuti heula alur nu aya, bener. Ulah gancang-gancang nyalahkeun harga cengek Prabowo jadi sasaran. Harga cengek teu eucreug presiden teu balik, lain presiden teu balik, malah grosok. Nama kieu nyalahkeun nu luhur atuh. Ngalawan bangsa urang teh ka nagara batul teh daludeungan jeung wani. Akhirnya tanggal genep yang tanggal 8, tanggal 15 Presiden Soekarno dipaksa, tanggal 16 dibawa ke Jakarta, ka Bumilak sama Maida, maka Presiden Soekarno di Muhammad Hatta ngariung ngadamel tek proklamasi anu dibacana jamna jam 10, poena poe Jumaah, tepatna Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Ngadeg ke Presiden Soekarno poe Jumaah jam 10. Batak jam 10 mah disebut detik-detik proklamasi. Tangga Pak Kades bagianan. Derek Presiden Soekarno membacakan teks proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan cara seksama dalam tempo sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Nah aja dimirip-mirip gitu teh. Abdi teh latihan teh beak 2 bungkus. Aya-ayana menang ganti karek sabungkus aja. Panraeng umat Islam tibelah kulon Allahu Akbar sujud kunaon nyebut Allahu Akbar beri sujud beri ceurik silih rangkul Pak antara sahabat ge sahabat nu aya wae dirangkul Allahu Akbar sakali merdeka tetap merdeka kunaon nyebut takbir beceurik sabab suku geus potong hiji panon geus ditojos irung geus eueuh huntu geus beak kusaha ku kaum penjajah mata takbir waktu harita berharga eukeun dirina. Ayeuna 80 tahun merdeka tidak takbir ayeuna gelut teh Islam jeung Islam narada garelo teh baheula mah nyebut takbir teh ceurik naha ceurik suku geus eueuh beuteung tapak ngabedel beheung tapak ngeset panon geus leungit hiji dijajah ku kaum batur teh ngaruksak awak jeung ngaruksak segala rupana matak nalika merdeka datang Allahu Akbar ceurik poe ayeuna 80 tahun Indonesia merdeka tidak takbir tapi ngadon darebat ngadon garalut sing weteuk atuh bro. Takbir nu mana nu keur dibelaan poe ayeuna lol umat Kristen puji Tuhan Yesus sarua urang Kristen ge ceurik naha sarua nasibna
panon geus bocos, irung geus eueuh, huntu geus beak, sehingga merasakan alam merdeka cek urang Kristen. Puji Tuhan Yesus. Silih rangkul jeung umat Islam, lalu urang Buddha, Om Santi Santi Om. Kurumuy urang Majalaya, abdi Om Santi. Cing sia teh Santi sok ngarakeun urang dieu teh. Baru kanana si Om teh ngageroan si Santi. Pertanyaan anak, kunaon aya Kristen, kunaon aya Hindu, kunaon aya Buddha, kunaon aya Katolik, kunaon Indonesia merdeka lain karena umat Islam, Indonesia merdeka lain karena umat Nasrani, Indonesia merdeka lain karena orang Hindu, Indonesia merdeka lain karena orang Buddha, tapi Indonesia merdeka bineka tunggal ika, berbeda dalam keyakinan, satu dalam tujuan. Matak ayana 80 tahun merdeka, umat Islam tong ngaganggu tata cara ibadah batur, namun ibadah urang mau diganggu batur. Tong sok hina pangeran batur, mun pangeran urang mau dihina batur. Gerak cicing dina fungsi jeung tugasna sewan beres hirup. Matak Pancasila, silana sila katilu, persatuan dan kesatuan. Ji, tah cicing. Ibu teh da bab 17 ada ngomong naon urang ali sejarah. Ya sama ngerti telak, ngerti balik kan loh rakyat sarua rakyatnya, sehingga pada waktu harita aya geuning upacara, tadi na upacara teh aya muspika, Bapak Kades disebut pembina, Bapak TNI disebut pemimpin, Bapak polisi tukang naikkan bendera, maka hohoak polisi, oh badok sang sakla merah putih orwo rak dua poe di puskesmas dagang gerong benang punten Bapak polisi punten bapak tong tarik-tarik teuing ya. Tapi nah polisi jeung TNI kudu kitu kudu, sabab TNI jeung polisi wibawa negara aya di TNI aya di polisi, wibawa agama aya di ustad. Matak lamun ustad jeung ustad pasea berarti leungit wibawa agamana, mun TNI jeung polisi pasea leungit wibawa negara. Maka des mah kieu jadi pembina. Lo TNI lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan. Nya ge Pak Kades Ustad anger kudu hohoa mawa negara laksanakan. Teu kabayang lamun kolebe. Kumaha cek kolebe? Kumaha upacara bade dilajeng bae. Kumaha Pak Kades? Teraskeun. Teu rame eta upacara. Atau Ustad tong nyontrol tugas di dinya engke pang akhirna Ustad mah bagian ngadoa Al-Fatihah tah eta bagian MUI. Beuteut kabayang lamun TNI ngadoa ya Allah hayang dicabok malaikat mereka. Jadi wibawa agama aya di Ustad, wibawa negara aya di TNI jeung polisi. Mata TNI jeung polisi mah wog dagu gede sora. Sabab polisi mah tugasna nembak penjahat. Angkat tangan, sieun penjahat. Coba kan polisi kieu angkat tangan. Benang penjahat tewak. Wah, sang jadi polisi dirok disebut. Polisi mah kudu daweg. Sabab polisi boga perjanjian jeung negara ngaranna catur prasetya. Bapak TNI boga perjanjian jeung negara ngaranna Sabta Marga. Laras ya? Laras. Untung bener. Tapi polisi jeung TNI ge nya ge bobog daweg gede sora aya notifikasieun dina hirupna saha pamajikan. Utak lamun di aya babin mas jeung babin sa balik telat di mana hola. Terus ngaos ngadampingi Pak Kades. Langsung nurumput, Pak. Duh kata nasib Pak Kades. Sarua bae. Kumaha lamun kuring? Duh, Pak Kajeng kudu sieun ku pamajikan. Teu urang mah demi Allah teuing. Naha dacan boga. Kunaon aya TNI, kunaon aya polisi, kunaon aya Pak Kades keur menciptakan sebuah negara gerak caricing dina tugasna masing. Maka tujuan daripada kemerdekaan Bapak TNI boga fungsi macakeun undang-undang dasar. Bawang Pak. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai pri kemanusiaan dan keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampai kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Tujuan merdeka teh bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Bersatu
matak lamun aya jelema papaseaan poe ayeuna bari geus 80 tahun merdeka berarti bebungok maneh lain dijajah ku Jepang lain dijajah ku Belanda lamun pasea urang jeung urang bebungok maneh keur dijajah ku hawa nafsu sorangan weh naon alasan maka jeung kudu pasea bro marebutkeun naon coba bari merdeka geus 80 tahun bener bersatu jeung undang-undang ge hayu bersatu. Dan memang pan ustad jeung ustad barayada keun bae sok bersatu. Komo kuring mah beda pisan. Di mana ustad merek kieu? Tapi da sahadat mah kuring sarua, kiblat kuring sarua, Nabi Muhammad ge kuring sarua. Hanya sebatas beda carana, beda bajuna, eusi hatena mah sarua. Angka 10, 5 tambah 5, 10 7 tambah 3, 10 8 tambah 1, 10 8 tambah 2, 10 genep tambah 4 marebutkeun angka 10 dengan beda gaya, dengan beda cara napa jeung kudu pasnya hasil nama 10 kene 10 nama digeureun batahlil ge eun sarupa eueuh sok ibu kali-kali mamilu tahlil anu tungkul la ilaha illallah aya nu ngagidog lo illallah kalau bah tungkul pan satu la ilaha illallah budang-budang dahar mata kisah mati sudah orang tahlilan deui siap keras cenah tahlilnya telila ya heuda molor sia eta ayeuna tahlil bari ngagidog lo kok cing teh nah diudag-gidog batu mah tungkul tempok kumanehna tungkul ngadu sare jadi emang digudag-gidog ngarah tu sare anu paling bau nemuy illallah nah bubar tahlil batu baraket serakan sih golokok di buruan ongkek hanya berbeda gaya nu tungkul keur maca la ilaha illallah nu ngagideg keur maca la ilaha illallah nu muing ge keur maca la ilaha illallah Pancasila nomor katilu persatuan dan kesatuan sok bersatu angguran gawe tina la ilaha illallah buktikeun kudu tungkul pek gawe kudu ngagideg pek gawe kudu muter ge pek gawe naon gawena la ilaha illallah daya di pangeran angin Allah berarti nu kudu diaku ku urang bisa dibisakeun ku Allah pinter dipinterkeun ku Allah mampu dimampukeun ku Allah pakades jadi ge dijadikeun ku Gusti Allah tuh Pak Presiden jadi ge dijadikeun ku Gusti Pak Dedi jadi ge dijadikeun ku Gusti Pak DS jadi ge dijadikeun ku Gusti mata keur para pejabat sing sadar aranjeun jadi teh takdir Allah dicoblos ku rakyat mata hargaan atuh rakyat juk jara di pamimpin juk jara di pejabat eueuh rakyat nyarak mimpin cucunguk areun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat kudu hormat ke rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat ayo bari sieun ngomong kieu teh coba pakadesna ayaan ramah tapi pan kenyataan mau jadi jelema gede tanpa aya leutik mata geus gede kudunya kanu mau jadi pejabat tanpa rakyat mata keur para pejabat cek kolot baheula teangan budak angon pamimpin di negara orang teh kudu budak angon satepat nuntun muning badag muning nuturkeun ka budak angon naha sabab budak angon ngarti kana kahayang muning panas diiuhkeun lapar di paraban hayang mandi di bawah kabalungan paingan muning nuturkeun ka budak angon dan budak angon ngarti kana hayang muning rakyat ge odok ngaguguk pamarentah ngan pamarentah anak kudu ngarti kana kahayang rakyat kurang kumaha rakyat Indonesia bager pakades ditamayar pajak mayar kokon ku gayu sambunaan nu baleunghar boga mobil ditapinah ka pertama parina oplos kudu gelo kurang kumaha balageurna ieu rakyat cing atuh di luhur teh sing ngalalarti atuh oi tah digana ceramah kieu bilang dipake deui paduli teuing rek aya nu make pe henteu kajeuna teh kuring mah nyaritakeun sebuah kebenaran Pak moal aya jelema nu di luhur tanpa aya nu dihandap mata keur di luhur teh tong betah-betah teh di luhur turun kali-kali mah kahandap ai gaul jeung nu di luhur teh batuk seeutik ke Singapura pan rakyat memboga BPJS ke geuning ayeuna hese ka rumah sakit teh harawat udah ari keur nyaralon ustad jadi fungsi doakeun abdinya berenyalan ustad nu dipenta doa teh matak Pak Ustad lamun aya nu karang itu datang antep tong diramehan teuing
doakeun abdi bade nyalon ningang jelema eta datang ka urang moal waka cing cewek geus jadi eudeuk didoakeun emosi. Nah, da geus jadi mah geuning setara deui nepungan ka ustad. Mata mengpeng di Pak Kades aya Pak MUI aya. Wajar Pak MUI ngomong kieu ka Pak Kades aya meureun. Nah, apan Bapak Kades ge minta doa heula ka saha? Ka ustad. Mata geus jadi teh ulah opo aing bari pareum. Nana gerhana ge bisa ceramah di ieu tempat aya dua nu berjasa, hiji nu ngulem, dua jamaah. Aya nu ngulem eueuh jamaah, nyarek ngomong jeung temok. Jamaah aya, kuring datang ka dieu nu ngulem eueuh deuk naon? Matak jadi jelema gede teh nu leutik geus gede kudu nyaah kanu leutik. Tah budak angon teh budak nu ngarti kana kahayang muning. Rakyat deuk ngagugu pamarentah, pamarentah kudu ngarti kana kahayang rakyat sehingga periode Jabar disebut Siliwangi, Prabu Siliwangi, Prabu Raja, Silih-silih, Wangi Sengit. Tah rakyat urang teh keur ngarep-ngarep Siliwangi nu siap pamimpin jengitan rakyatna, nyaho kasusah rakyat, apal pangabutuh rakyat, bisa nyusut saipan rakyat lain ngabobodo jeung nipu rakyat. Rakyat geus teu butuh janji tapi rakyat butuh bukti. Rakyat teu butuh nyorosos nu penting mah aya buktos. Peperihan zaman Jepang jeung Belanda rakyat sangsara, cing atuh ayeuna mah oi ulah sangsara wae oi. Merdeka bro 80 tahun banyak kieu wae teh. Palingan cek Presiden Soekarno ayeuna ngalawan Belanda urang maot jadi sahid, ngalawan Jepang urang maot jadi sahid. Hiji waktu urang perang jeung urang deuk naon hukumna? Deuk naon hukumna poe ana? Sok Bapak gelut jeung abdi. Tuluy Bapak nu maot abdi hirup, naon hukumna abdi? Heeh nya. Bari bangsa urang teh karuhun-karuhun urang teh berjuang melaan nagara urang teh toh pati kadiekeun kamardekaan. Jelegur di belah kidul, jeleger di belah kanan, ditembus lagi ku nyawa, lain pamere ti Jepang, lain kado ti Belanda. Lain kado jeung ti Jepang sehingga da bajawan baheula aya TKR. Tentara rakyat ngabring mau bambu runcing, deuk perang ka mana mang? Malawan Belanda. Manehna ge aya warga hayang ka Palestina. Aing mau cerita ke Palestina, si derek naon, lempang, payah tuh gak ada yang kolot lagi. Konsep polontong mau nyerikin ke Palestina, dek ngadiri orang ditu. Sehingga bapak bener hayang ke Palestina, dek ngalawan Israel lagi ngetingali lah. Sehingga tuh aya piit bedil heula, cebrot, dek tapi piit eluk, nggak bedil piit wae kabeluk, kamu datang kadi itu. Dabag nu kitu mah aya TNI aya polisi, maka anjeunna nu kudu ditugaskeun ku Prabowo urang mah rakyat. Matak di dieu aya Pak Kades teh pamimpin urang, matak mau ngomong gajah meta pamimpin bagianana. Urang mah rakyat, matak lamun aya mau keun atuh cenah gelut jeung Kades. Da urang mah yakin nya ge mau teh sakola bakal meunang eta gelut. Judulnya ya pemimpin mau ngamuk gajah mata, pemimpin bagian anak mata kelamin mau ngamuk, orang marah rakyat pak, orang balik ke angkat Pak Kades sama geluk jeung mau. Heehnya. Kita bayangin Pak Kades geluk jeung mau. Prabu Siliwangi, Prabu Raja, silih-silih Wangi Sengit. Jadi raja datang ka dieu teh deuk nyengitan karahaya. Mata saha di dia di antara orang menjadi Prabu Siliwangi tuh Pak Kades. Kalau mana Pak Kades disebut Prabu Siliwangi? Iya teh rakyat Pak Kades. Kurang tanya, ali basa baheula Pak Kades nyalon, nah nyoblos ka Pak Kades kabeh teu. Cirian Pak Kades teu. Mata ayeuna mah wih ti dieu enjing leos ka kantor desa si ieu meunang BPJS colek. Tapi nah Pak Kades terdendam, tah terdendam na eta teh Siliwangi nu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge anggar rakyat kuring. Ke poho bodoh bolongohna rakyat kuring ngago panggeulana jadi komandan perang ke rakyatna. Itulah Siliwangi ngaranna. Ngan lamun dengan kuring jadi Kades moal mah kitu. Nyoblos abdi teu balik. Nyoblos urang henteu. Sekdes BPJS na corek.
Nyen sertifikat tanah mahal gendes, nah lain anggota urang. Ada kurang terjadi kades gitu, tapi sanggup mental. Ayo Pak Kades mapan, anu teu nyoblos ge, Pak Kades. RW tumplek ke Pak Kades kabeh. Dari Pak Kades apa nanti musuh? Mohon, hatur nuhun. Lamun ningan ka urang tah data sia teh tim batur begitu. Aduh, ka mana Ibu? Tah jadi negara urang teh butuh sosok pemimpin Prabu Silih Wangi, Prabu Raja Silih Wangi Sengit deuk nyengitan karahayatna. Akhirnya negara tentara dararatang ke medan tempur, maka rakyat Jawa Barat mah aya hariring Pak, lagu nage Karatagan Pahlawan. Awas temen tak apal deui. Karatagan Pahlawan teh nyenget ngaduruk hatena para pahlawan supaya siap berjuang demi Indonesia merdeka. Tihon cewang sumoreang tekadna pahlawan bangsa budua cadu mundur pantrang mula galak muni zaman pahlawan ieu tan panglar paehun makanya lagu Karatagan Pahlawan tihon cewang aing ieu ngaranna ge Karatagan Pahlawan subanget anggapnya tentara dek berjuang ibu nu mere dukungan gitu sing subanget sok tihon cewang wang sumoreang tekadna pahlawan bangsa cadu mundur pantrang mula mun maksud datang laksana tudua berjuang lemah cair lali rapi tur tegang pati saya basa minta pamulang tarima ikhlas ridho ke korban merdeka aral yang menyuruhkan rakyat si Kades kita tarik nyebut mereka itu tukang tihon cewang wang sumoreang tekadna pahlawan bangsa cadu mundur pantrang ulang mun maksud tacan laksana berjuang ke lemah cair lali rabi tur tegang mati taya basa minta pamulang tarima ikhlas ridho ke korban merdeka Lain juga hayang HS merdeka nanda dari nyarane karena tanggal bob cai di jerona aya filosofi teh falsafat dalam mencek ilmu agama disebut majaz dina ilmu mantek ayana majaz teh perkara anu nyata disumputkeun filosofi falsafah di mana eta letak falsafahna lali rabi tegang pati tak eta teh bahasa nu nyumput ai lali naon lali poho rabi anak pamajikan tegang pati maot poho ka anak poho ka pamajikan poho kana jabatan poho kana harta demi Indonesia merdeka akhirnya datang teh ditu maot mati di medan jurit perlaya di medan dandalaga itulah pahlawan Bareto nepi kaludeungan seperti itu tanah hektaran dipiceur pamajikan geulis dipiceur anak barongkeakan 7 dipiceur demi Indonesia merdeka tak ayeuna ibu dipenta ku Karang Taruna uduna 50 ku kulunu kunaon ya mah Karang Taruna ngenceleng ge nyanyi gitu ya. Matak dina riungan ieu teh Pak Kades aya 3 golongan. Aya nu duitna datang awakna datang alus 100% eta mah ngadukungna. Aya oge duit teu datang awakna datang bae 50% awak datang ngan duit teu datang berarti keur teu boga. Nu gelo mah nu katilu duit teu datang awak teu datang isuk ngocobrot di tukang ngomongkeun Karang Taruna tak eta mah nu edan nu kitu patutna. Gua anu keprokna ampun ya Pak Kades teh pemimpin engarang pemimpin mah nu tadi mau ngamuk ke jemeta pemimpin bagianna eta Pak Kades bubar teh deui ulah kabubar nah teang anggaran Karang Taruna bisi kurang Pak Kades bagian nu ka mana
Tujuan merdeka bersatu, berdaulat, adil dan bersatu. Berdaulat dari rakyat, untuk rakyat dan oleh. Buktikan, ulah ngocok trungkul. Dari rakyat, untuk rakyat, oleh rakyat. Buktikan, geus gandeng ada yang kali lagi bahasa itu. Caritanya dari rakyat, untuk rakyat, oleh rakyat. Geuning babengok maneh nu beunghar mah. Rakyat mah hayang mobil tegablog, si eta mah 7 Pak. Rakyat hayang sare dina sofa anu mahal, si eta mah nepi ka triliunan di lebok oge. Rakyat mah hayang darjeng deungeun age nepi koreh-koreh cok. Pan si itu mah sampe dipacok geus loba ngoreh. Gedong boga, sawah boga, mobil boga, beunghar ceuk ibu, beunghar ceuk agama mah acan. Nah mah jeung acan, moal mungkin jadi jelema beunghar tanpa nyaah ka batur, tanpa nyalametkeun yatim, tanpa nyalametkeun miskin. Geuning kanyataan mah gedong boga, imah boga. Nah rakyat leutik ditipu jeung dicokot harta banakna, tah nu kitu teh sangsara ngaranna. Well. Aing mah sok sieun kieu we ceuk Pak Kades. Mangkaning cenah tahun hareup pergi ulun kurang kieu mah cenah moal. Bae ceramah we teu batur. Nepi ka muncul pan tokoh seniman di Jawa Barat ngalawan make budaya anak king jimat awaki mulung Tanjung rebun-rebun di pakarangan nu remis kene harita keur kakandungan ku hidup teng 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 kamari di Sukabumi Kades teh mere 200 anak king jimat awaki basa emak mulung Tanjung rebun-rebun di pakarangan lu acak tidak remis harita berkat kandungan bah mohon Abah sing parat milik deket Rizki Anggang Balai Jatuh sing panjang Yuswa kita Palurah sing panjang Yuswa parok milik deket Rizki pokoknya udah ngadoa teh semangat ai kieu teh sieun ku angin kadenya anak king jimat awaki galak mau kalau udah kudu boga rasa jeung ruasah tadi bere duit teh rasa teh atoh jadi rumah sana kudu ngadoakeun mak sing sehat sing jagjag panjang yuswa nyamanya teh doa khusus anu mere jadi lamun di antara bapak-bapak yang didoakeun mere heula sieun jiga dewan tadi anu didoakeun geus jadi poho ka urang anak jimat awaki basa emak mulung Tanjung pulanjak ya pulanjak lanjut abdi maka abdi mah kan nomor duit langsung di aku dulu anak jimat awaki kamang abah mohon abah sing sehat abahnya seberat tahun Yuswa 72 nuju zaman Jepangnya abah mohon abah aya itu lagu teh can tamat karena anak geus menang gede mau ditamat yang ade Astrid lewat lah
Ate kabayang ku ibu keur kakandungan pasalaki indit berjuang balik ditempo ku urang dina pucuk eurih aya getih mata getih na pucuk eurih sedih pipu lungleng poho anak poho pemajikan poho dulur poho baraya poho kana jabatan poho kana harta jeung bana melaan Indonesia hayang merdeka nyawa jadi tanunanana cing atuh udunan 25 dipenta ulah sok cobrol Pak Kades jadi sasaran baca Pak Kades wayangna sakadana 17 Agustus jomse nah ada rakyat ayeuna mesin palolotot bea jomsi jeung jugue kan menang BLT wungkul kamu sok kitu sabab tujuan merdeka adalah bersatu berdaulat adil dan di mana atuh ari merdeka maka undang-undang baca merdeka teh geuning aya sumberna berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas berkat rahmat Allah disebut takdir didorong keinginan luhur disebut usaha maka merdeka teh Allah nakdirkeun pahlawan ngusahakeun jadi bersyukur dia kudu kaduaan hiji ka Allah anu nakdirkeun kadua ka pahlawan anu ngusahakeun kumaha tata cara ka Allah atuh syukuran anak ka Allah bagian ustad bagian kiai bagian ajengan paliya'budu rabb hadzal bait anterkeun manusia cenah berbondong-bondong gerak caricing di masjid ulah bahasa zaman Jepang jeung Belanda masjid dijaga ku Belanda nepi ka masjid pinuh zaman Jepang zaman Belanda masjid dijaga ku Belanda tapi masjid pinuh poe ayeuna naha aya masjid dijaga ku Belanda naha kosong zaman Belanda masjid dijaga ku Belanda tapi masjid pinuh ayeuna masjid aya nu ngajaga Belanda beunah kosong berarti poe ayeuna musuh teh lain Belanda lain Jepang tah musuh teh kedulna awak sorangan mata kemeh ngajak perang ka batur perangan heula nafsu sorangan ibu-ibu ge diajak rutinan hararese gini kalau kasaha ustadnya gitu awal paliya'budu rabb hadzal bait kata tugas ajengan anterkeun manusia sangkan daek ibadah ka Allah taala wujud dina syukur ka Allah diberi ku alam kamardekaan nepi ka 80 tahun maka noloh Pak Kades camat bupati gubernur presiden alladzi at'amahum min ju bebaskeun lapar-laparna ieu rakyat peperieun zaman Jepang jeung Belanda rakyat teh lapar tanahna dicokot titah pepelakan bangsa urang ai harga ditangtukeun ku batur cing atuh ku pemerintah ayeuna teh ulah kitu-kitu teuing mudah-mudahan mah ibu kebijakan pemerintah ulah tulus rekening 3 bulan nganggur teu dicokot tanah anu teu dipake teu dicokot kumaha halau pajikan 3 bulan teu dicokot gitu mun bisa mah Pak Prabowo ulah tulus bejaan KPP ATK teh ulah naha rakyat teh bakal berbondong-bondong nyokot duit ka bank akhirna keur naon artina bank lamun eueuh nu nabung atuh bro terus makanya tuh sugana ya dugi ka Bapak Presiden ieu ceramah pokokna mah Bapak Presiden jangan jadi saya aing ke bahasa Indonesia ya tanah warisan nu nganggur udah dicokot mudah-mudahan mah ulah tulus ulah jadi ibunya nya ulah ibunya hah gua bu tahu ibu curhat sok susugana ulah jadi teka bayang ibu boga duit di bank tuluy dicokotan ai gunana bank keur naon atuh rakyat teh ragu keur naon aya bank atuh nya tuluy ina tanah pan sidik rakyat teh pepelakan teh di tanah tuluy dicokot ku nagara lamun teu dipake atuh bingung tuh pepelakan keur mah pupuk oge geus ara reuweuk poe teh nya punten pemerintah ulah kitu dugikeun leuh lamun nepi eta teu tulus nepi capek lah ngomong tamu tuh bersatu beta eta mah tugas Kades nepi ka presiden mah alladzi at'amahum min ju bebaskeun lapar-laparna ieu rakyat peperieun Jepang jeung Belanda urang teh lapar tuluy-tuluyan cing atuh ayeuna mah geus meujeuh rakyat teh subur makmur kumaha pahlawan jinawi ulah nepi ka teu dahar-dahar acan inget ibu jalan Presiden Soeharto kapungkur beas 50 perak minyak tanah salawe perak kurupuk teh salawe teh meunang 5 Bapak no ari ayeuna 300.000 teh sakeresek henteu mata paingan zaman Presiden Soeharto rana teh kurang ayeuna mah rana teh pabalatak nah ada eta resiko kurang teh kalka popolotot
Sedih ya. Zaman Presiden Soeharto angka perceraian itu minim Pak. Aya nama angka perceraian di Jawa Barat teh. Nah, eta kendalana teh bebongok HP. Ujung resiko sing geblek polo ibu. Tenang orang carekan. Ulah dikit-dikit janda ya geus boga salaki mah 10.000 ge aya nu ngusahakeun 10.000 salaki datang coba geus jadi rana 10.000 ge mau datang mata tong ngagugu nafsu dikit-dikit janda tarimakeun we pamer ti salaki teh gede jeung deuk leutik kitu alus nama salaki datang ti panyebaan papageun lawang pantau geuning bapa sumping cokot leungeunna suntangan suntangan bapak jadi pada ibak lewas pas salaki kacai beres dicai ieu sarung ieu koko ieu kopiah dekul salaki salat beres salat ibu kuliwat ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki bapana puputan kemang kedaton buah kolbu cinceman jiwa akan kehormatan abdi tebangan abdi ti bareto nepi ka ayeuna rumasa pamajikan ukur bisa ngarungsingkeun kana jadi salaki punten hampura pakades ieu ceramah jero teuing dari tempat teh eueuh nu kitu teh eueuh aku mau belah dinya mah eueuh pisan. Mata bangsa batur teh pinter poe ayeuna ngajajah lain ku meriem lain ku gereng lain ku bom atum kunaon atuh dijajahna ku ideologi ku pemikiran guru geus leungit harga hareupeun murid pan zaman Pak Kades mah bareto ka guru teh ajrihna beak ti karep rentang-rentang aya guru Pak Kades keur lempang asup heula kana walungan sieun panggih jeung guru saking ku ajrih poe ayeuna ngaWA eta ka guru moal sakola apa guru dieun hayang ditakol ku mix eta. Baheula zaman kuring datang ke sekolah pun biang datang ke sekolah ditanya pan ari saman Pak Guru bade naroskeun ayeuna gerhana naik henteu ponopot dipek-pek atuh suku teh mengo boloho dicarekan ibu atuh teh harita naik abdi teh kelas 1 teh langsung ke kelas 3 abdi baju pintar harita kena diporopot coba nu ayeuna pan orang tua datang ke sekolah teh lain nanyakeun prestasi anak Pak Kades kalah nanya kieu aya pun anak kenging bantosan teh nepi ka aya perubahan eta sejarah cek guru teh henteu putra salina mah henteu guru ragelo atuh dikasih kitu guru dicarekan mata guru teh harga hareupeun murid kunaon maka jeung harga hareupeun murid ilmu na laluhur ngan aya nu leungit akhlakna areuh maknya aya alam merdeka gitu alladzi atamahu minji tugas polisi jeung TNI mah wa amanahu min khauf geura jaga keamanan ieu nagara nu boga motor aman nu boga sawah aman anu can boga imah aman nu sangsara ge aman kumaha we zaman bareto maka lahir hancip Siskamling, sistem keamanan lingkungan matak nalika ibu ngahargaan TNI jeung polisi maka hancip wajib ku ibu dihargaan yeuh teu pakade susuk ngaledek hancip tanggal 17 pahancip pergi itu tuh yeuh teu ngomong teh aduh tentara darah keti indung sok ngaku sok TNI dihargaan, polisi dihargaan, nah hancip teh padahal hancip gesarwa kepanjang tanganan dari TNI kadua nusuk diledek ku ibu saha ustad setempat ustad nu jauh di ugung-ugung dihargaan bebeakan nah ustad nu deukeut dihargaan kunaon cing ibu saha nu ngaosna ustad kukut we buat dianggap anak me eta ustad tong sok kitu aja ieu teh geus merdeka padahal jasa ustad nu deukeut biak ti karep ibu gering didoakeun ku nu deukeut ibu maot dikurebkeun ku deukeut ibu maot ditahlilan ku ustad nu deukeut matak pek hargaan ustad nu deukeut lain ustad nu jauh ya karuh aing mah ka ustad teh kuat nangap anak domba orang budaya ngalawan teu ka Belanda ka Jepang ngalawan mana bukti nyieun imah genep kalima di tengahna yang tiang hiji di buruan kudu aya nyuang luhurna aya sawen bendera geua tapelkeun merah dan putih tutupan ku abig maka dibebenyokeun kidul kalir kulon jeung wetana ku kalapa samangar ku cawu saturui ku pare sageugeus belah dituna ku tuangeun Belanda datang marik sabendera maka pare dibawa ku Belanda cawu dibawa ku Belanda salamet merah dan putih luhureun abig
Eta teh budaya, berjuang dengan budaya. Mata ulah makan nyebut bid'ah da merah putih atau zaman Nabi. Kan loba teh mau ngahormat teh. Hormat, bro. Kieu we sih. Siga nah teh ngahormat. Mah. Siga nah bid'ah. Da urang malah ngahormat kaena tapi di balik merah dan putih aya lalakon perjuangan ngocor darah jutaan jelemaana, Pak. Jadi ngahormat lain ngahormat merah dan putihna, ngahormat lalakon ngadegna ieu bendera merah dan putih sabaraha ribuan nyawa anu ngalayang kahartos. Matak Bapak Kades tuh kesok aya geuning untuk mengenang jasa para pahlawan, mengheningkan cipta mulai. Obade nyanyi, ibu tong milu nyanyi deui obade. Ibu mah rakyat nu milu upacara, ibu menjempe we ngadoa we. Lain kalau kemilu nyanyi jeung obade kan jadi silung atuh. Kumaha cep obade biasana budak SMA. Dengar seluruh angkasa raya memuji pahlawan negara. Nan gugur remaja diribaan bendera merah nusa bangsa. Kau ku kenang wahai bangsa, harga jasa kau cahaya pelita bagi Indonesia merdeka. Coba Kades selesai. Panibu mau tungkul ngadoa. Kumaha ngadoana? Lamun biasana Pak Ustad Peke memberi tawasulan tanggal 16 Agustus tanda syukuran ke Allah Ta'ala sabab disurudet merdeka, tawasulan di masjid masing-masing, maka tanggal 16 Agustus disebut malam tasyakur. Atau kumaha rakyat itu bisa membaca anak-anak kusuna. Ya Allah, 80 tahun paratus merdeka, anjeun anu maparin pahlawan anu ngusahakeun tempatkeun di tempat-tempat sana. Pakai ku bahasa ibu. Ibu nurutan para ustad. Al-Fatihah khususon Presiden Soekarno, Al-Fatihah khususon Muhammad Hatta, Al-Fatihah khususon KJ Agus Salim. Batur geus balik ibu beunta da geus eueuh jelema. Matak bab eta mah di mana tempatna bab doa eta? Tuh di masjid aya Pak Ustad geura tanyakeun ku ibu, naon doana Pak Ustad kitu atuh. Matak pengajian teh sing daraek atuh euy. Kana hareureus we teh. Hareureus ya. Wa geru Dalep Supratman nyitakeun lagu Indonesia Raya nyindiran ka alam urang. Di jerona aya kalimat bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngabangun jiwa leuwih hese katimbang ngabangun badan. Bener? Hiduplah Indonesia Raya dua, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darah. Di sanalah aku berdiri jadi pandu ibuku. Tuh dua, Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Tuh dua, tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuh dua, Indonesia Raya merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya.
lagu eta dibawakeun di jerona aya bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ternyata Wage Rudolf Supratman adalah orang filsafat. Setiap orang filsafat itu punya kecerdasan, maka ngabangun jiwa leuwih hese kataambang ngabangun badan. Pak Kades nyieun jalan itu soal enteng, da aya anggaranana. Tah nu hese mah ibu miara jalana matak buntah pabalatak di mana-mana. Nu akhirna teh urut head piceun kadinya. Datang weh angin, datang weh cai, banjir di mana-mana. Kades jadi sesan tocrog, padahal mah etak teu ngabalana. Ngabangun jalan soal babari tah nu hese mah miarana. Pak Ustad, Bapak Kiai, Bapak DKM ngabangun masjid babari tah nu hese mah ngeusianana. Matak sa RT masjid 2 itu kosong wungkul. Mana bukti eta jerona abah deui takbiran abah. Pandengaran abah takbiran Allah Akbar Allah Akbar la ilah. Napas ponok itu panjang keneh pan langsung aya angka panyambung eta ha ilallah makanya aya eta. Iya Karang Taruna generasi muda aya Karang Taruna aya KNPI apa pek begitu teu hanteu wayahna ambil alih eta program masjid ku Karang Taruna. Nu ngajina pek diajar, nu maca Qur'anna pek diajar, nu ceramahna pek diajar, atuh kolot bagian ngabingbingna geunah lamun kitu. Kunaon atuh kolot hungkul di jerona da pemudana aremung atuh. Bener. Ibu-ibuna sarua kabeh nyokeun ku bebengok HP. Padahal mah di akhirat teh poek nongkleng buta rajin noncoran iwati ku maca Quran. Ieu mah yey 2 jam nempo YouTube kuat belel panon neuleuh si eta. Nah ari yasinan jeung ustad 5 menit wae. Ibu teh damang. Sadeyo salaladar ya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badan. Geus tutup tanggal 17 Agustus 1945, maka rakyat dipersilahkeun pek ngayakeun hiburan. Cara ke Ustaz, tuh kengeng, maunya syukuran gitu, eta mah kupuran, tong gitu tah. Rakyat gerbunga, rakyat suka, ku urang dicarek, eta mah luapan emosi sesaat, dan moal kigituan seumur umur. Nu nabuh dangdut, Pak. Nu nabuh bajidor, Pak. Nu nabuh Kang Yayan Jatnika, dengan judul lagu Lamunah. Ada ayat, sebenarnya ayat panambah. Pandi mah karena lagi tadi hiburan 17-an gitu. Bukan rakyat pepek cenah hiburan. Ngan kade ulah dibarengan ku kajahatannya. Enggak mau Kang Yayan di judul lagu Lamunah. Sedang menunggu ya. Lamunah. Ungal tempat tos di papai manehna ya larata unggal beja nu katampa dijugjug waleh teu aya kembang-kembang katresna nu kungsi nyambuan ukur tinggal waasna dina lamunah ugo we nanya koyak kieu dibere lagu kieu mah uki we hayang hees Arya RW ya gue RW kayak kereta ke hati pasti RW tinggal RT bener ya cek Pak Kades teh genah sana dobel atur nuhun Ampura rendek nyaingan ke seniman lain demi Allah ngan ieu mah kuring mah aya wejangan yen di Jawa Barat mah dakwah teh bisa ku cara berbagai cara. Da ustad ge barare hanya tak memahayang nu bari curhat tah mamah dede. Mamah dan curhat dong, iya dong mah cara ge abi menyeburut itu usaha ngomong teh ka mamah dede.
ah mamang ulum ceramah teh hayang nu bari sholawatan deukeut eta ti soreang ku tawaringin Kiai Haji Salimul Apip sae suantena ah mama hayang nu nerangkeun bab karuhun Jawa Barat Abuya Muhyiddin ti Sumedang ah nyata mama hayang nu ulum ceramah teh pinter Quran jeung hadisna nahwu jeung sorok mah eta oge bab tafsir ge Ibnu Katsir Al-Marogi na eta mah Ustaz Adi Hidayat ah mama hayang nu jiga ojek online urang urang mah hayang nu jiga preman Epi Effendi ti ujung Berung mama hayang nu lentong Agim ti Ger Kalong pana Agim melentong saudara-saudara yang budiman alhamdulillah bisa hadir di Majalaya ya sangat bahagia terima kasih Bapak Kades itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala ya orang banyak berzikir hatinya akan tenang dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang dan orang tidak berzikir tidak akan tenang ya. Sadar ini bukan panggung AA tapi ini panggung AA Nana jadi mohon pamit karunya kapanitia kudu ngamplop kaduaan gimana lentong mama hayang ulum ceramah teh nu tengker huras keras Habib Bahar Habib Riji mama hayang nu pinter tentang sejarah Gus Muafiq mama hayang nu keur viral jeung turang teh Gus Miftah tinggal milih sampai sahan lebih karasa tuh kudu riweuh hirup bener pek berbeda ngan wayahna kudu bersatu harus ibu anya tak mama hayang ulum ceramahna nu bari dakwahna make budaya deukeut eta teh pan urang dieu jelekong Dadan Sunanar Sunaria mun baheula mah Abah Asep Sunanar Sunaria dakwahna make budaya disebut wayang golek matak dina kakawen geuning semar yawe nangun ngahaja semara kuncung dan kamana paya urang dek mere gitu dan Nalo kesemar tenang kebohong lengit diri nu sayati ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca namanya si Abah tuturkeun ke ieu oh ya Ibu RT baik eta nu handapun tangkal cau ngaharewas ka babaturanna kieu teu sangka cenah ieu na gerhana keur kasep teh halus sorana nuhun bari ngomong gitu sebenarnya aya makna naon di jerona leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria mun hirup hayang jadi satria tong sakal diaku kabeh ge teu meunang diaku ku urang kabeh ge kun payakun nu Gusti bisa dibisakeun daek didaekeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun jadi ge aya alus nu ngajadikeun naon diaku ku awak urang nana gerhana capetang ku alus dicepetangkeun leungit capetang nak moal pecus naon matak geus hirup mah cicing dina alam kosong Ibu di dia aya majelis taklim aya bener oke Ustad saha anu sok ngabimbing ibu di dia kah silih tunyuk ya sami oke nya maksudna gedikeun ya aing mau buat duit ketik 2, 3, 4, 5, 6, 7, 770 jadi mun hayang 1 juta teh kurang kene 270 kurang kene hayang 1 juta urang Rubi iya nya oge nitah da mere memuah jago tah pemimpin majelis itu saha Akang sok saha we lah pokona mah ieu kudu dipasikeun kok nyalakeun tah kan
Ya, sama-sama. Kurang masih pukna akan. Waduh, Bapak TNI sehat. Alhamdulillah. Hasil teman aduh. Bulung bung jalan rahayu lembat jalan nala rabi. Baik, bung kan dia aya ngajikan 1 juta. Yalah, sieun aya fitnah eta mah bener si Ustad di budak leutik buat dicopot. Di saha, Neng? Oh, ti mamah we. Oh, bisi-bisi ti budak. Awora kedal ucap amal nyoba kata teh 770 870 870 pas lo 1 juta. Pintar orang karena usaha mana kop nuhun Bu. Tah di antara anu barang bere nu ilas mah ieu. Di antara kabeh anu barang bere nu ilas itu. Nah, teu nyanyi, teu ngahadiri tapi mere. Nu tadi mah urang nyanyi kakara mere. Tapi bukan ieu nuhun ibunya. Ayo goreng pada misteri, jadi loba cara jeung metode. Jadi metode itu kumaha carana sumeksangan menang duit, tuluy majelis ieu kabantu, heuh kitu. Pan tadi manyan suudon mau aduh nah si eta nyanyi tuluy disaleet kitu nu suudon mah teh. Padahal dibikeun deui ku urang mah tah lebok suudon eta. Mau. Sampai tamat 10 tuh aduh. Alhamdulillah kaya. Jika baju hayang ngulum di urang. Banyak kaping 28. Aya deui gitu. Aya. 28. Aya. Bondeng. Oh, di dieu. Oh, di ibunya panggil ke bondeng. Tah, wayahna akan motong hadirnya. Netip ya alam kemerdekaan geus 80 tahun jaga tujuan merdeka bersatu berdaulat adil dan makmur. Cara bersyukur ke Allah falyaqudur ba'dal bait anturkeun manusasakan ibadah. Cara bersyukur ke Allah atuh teh mimiti kades lebih ke presiden geura sejahterakeun ieu rakyat. Atuh polisi jeung TNI geura amankeun ieu nagara bisi aya musuh ti luar bisi aya musuh ti jero. Panggede-gedena musuh negara urang poe ayeuna lain Jepang lain Belanda lain Amerika lain Cina. Musuh nu paling badag poe ayeuna tah bangsat duit negara koruptor. Oh kitu ngaranna buta hejo. Udah ibu mageus tongkeun ku buta hejo dan iraha pernah nempo. Lamun bener buta hejo aya pasti kadengeun bakal naik kalau panggungkeun antep cenah ceramah. Kan bisa buta hejo teh adalah simbol, buta artina poek, hejo teh lambang Islam. Tah para pejabat TNT geus hampir poek karena lambang-lambang keislaman. Mana hakna, mana lain hakna bilang gua. Mata doakeun para pejabat teh sing apal kana makna lambang keislaman. Ibu simkuring nana ergerahana sakitu ahnu kapihatur. Bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampur anu katada luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pas aku